dulur urut dua padahal sedipaksa jeung mata jadi dosa. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udzubillahi min shururina anfusina wa min sayyi'atina may yahdihillahu fala mudhillalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina habibanna wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Lagu tibayun urang sangakeun puja senang puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Rehing dina enjing-enjing ieu alhamdulillah urang teh sapatepung lawung pamprok jonghok dihaplah mubarokah. Mudah-mudahan nyarenging kersaning Gusti urang sadayana tiasa ngaimetan sasir sabeunyereun ilmu dina enjing-enjing ieu. Tah Ibu hoyong suantana sapertos kieu. Eta teh sanes ngangge ieu ngangge bahasa perut sapertos kitu. Dari ngangge biasa mah kieu tah cepreng tah. Kamalamun janten MC kan gede. Hadirin yang saya hormati, alhamdulillah berkesempatan hari ini kita dapat berjumpa kembali dalam rangka kita berkumpul menikmati suasana yang pagi dan indah. Kan seperti gitu tah. Lamun nganggo biasa kieu mah teu enakeun taraoseun nya. Abdi wae di sebat nama sok ngadalang, sok keliling. Kadang-kadang ngatur bahasa pibra ieu sesah. Nah nanti ke di dina denget ieu bakal dipastikeun ieu teh ilmu awis harusna mah, tapi rancage ngayakeun khusus kangge gelombang hiji ieu, khusus kangge spesial kangge ibu-ibu sadaya sareng bapak bawa ge materi-materi anu luar biasa ke dipastikeun. Lamun ibu sadayana tiasa nguasai ieu maka dipayun oge tos janten biasa engke bade nga-MC-an, bade janten bade di masjid, bade di kumaha insyaallah didogikeun. Engke dipasian kumaha teknik supados suantana agem. Kalau wanita itu adalah tenor, kalau di pameget ayeuna bass. Seperti ini. Mohon perhatian kepada peserta hadirin sekalian yang pada kesempatan hari ini kita dapat berkumpul, mohon perhatian. Nah itu biasa perempuan. Kalau bapak-bapak itu kan biasanya bass. Kan abi kan cuman tetiasa yang nyuantenkeun kedah tenor istri. Paling oke. Alhamdulillah Gusti Nu Maha Agung teh sapatepung lamun dina danget ieu kumaha daramang ibu sadayana. Teh eta di dieu tah maenkeun anak ke dina patuangan ieu sarasna ngaturna. Kayak tadi nu dipayun Kang Bowo itu teh bahasa suantana bahasa normal, reguler. Tapi lamun anjeunna tos ngangge ieu suantana akan benten deui. Nah, ibu-ibu supados hal anu kudu diperhatikeun ku urang sadayana dipayuneun seren tampi tos janten ilahar. Namun seren tampi teh sanes ngangge bahasa Sunda mungkul, tiasa bahasa Indonesia, tiasa Jawa, sareng sajabina. Ia butuh proses latihan supaya suana sae gitunya nyerosna leres. Sabab lamun urang nyariosna kieu teraoseun atuh pas dipayuneun teh. Ibu-ibu damang kumaha ye daramang ka teraoseun. Tapi lamun urang tos ajeg payuneun balur kisadayana alhamdulillah dengan ayeuna. Tahu kan benten. Ya, suanten ibu. Apakah itu tiasa-tiasa peryogi latihan sapatos kitu. Itu mah supaya rada ginding. Setiap jalmi ngagaduan teori menurut Albert Merhabian ini, community theory, anjeunna ngabagi aya namina teh visual itu adalah 50%, vokal 38% dan verbal mung 7%. Bapak sinareng ibu lamun tiasa ngawasa ieu, nguasai ieu insyaallah di mana wae nyarios bakal menarik gitu saperosnanya. Janten ieu nu kedah awal mula orang anu bade nyarios dipayun kedah nguasai teknik ieu. Ku abdi didugikeun sakedik namung mundel. Jadi isina lah isil namanya urang piralian mah dagingna mungkul nu badrikeun. Teu abdi mau ngabahas teori kaditu ka dieu. Sajabi waktosna memang sakedik. Namun nu paling utami nama ainu kabeundel ku ibu sadang bapak ke kacanak.
Karena istilah orang nyerenkeun kata nampi kapungkur mah kedah ku sepuh ustad gitu nya. Kadang-kadang lamun anom teh disetralekeun. Abi ngawitan nyerenkeun itu di usia 25 tahun. Budak naon kamari gitu. Sementara kan napi teh sapertos gitu. Awal nyerenkeun terus dugi ka mana-mana ngisi sapertos gitu memang teras jam terbang. Hal ketika orang dipayuneun naon anu jantan masalah di orang? Nervous, grogi. Ya. Tiasa dibuka. Sot kedua. Nah, anu katilunan. Iya, nah. Hal anu kedah diperhatoskeun dina teknik biantara aya 5. Nu kahiji percaya diri, nu kadua teknik vokal, gestur, komunikatif sareng teknik pause atau teknik jeda. Ini adalah anu kalima ieu nu jarang dipastikan ku broadcast itunya public speaking sapertos kieu. Naon urang tah kadang-kadang grogi di payun teh pertami teu nguasai materi. Pas ka payun teh kieu tah mirror. Assalamualaikum warahmatullahi tanu cirina grogi mah puke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu tak gitu. Itu pasti gitu nyebutnya. Kamana wae nyerus. Pada audien teh kedah dicanak. Diajak ngobrol ke orang. Biasana nu tidak persiapan itu sagala dicabak tepugu. Atau kadang-kadang anu aperteting. Assalamualaikum ibu-ibu, bapak-bapak teh tetiasa oke gitu sahabat gitu. Jantan kedah merenah gitu. Terus anu kade tidak biasa nyaris di payun. Duh abi mah kadang-kadang sok di payun. Aduh, kumaha tah. Teu tiasa itu. Terus nu katilu kewajaran manusia isin grogi. Dan itu adalah kalau ketika orang mayunan grogi itu satu mutlak memang fitrona jalmi. Lamun urang grogi entong dipicen ibu. Justru urang grogi teh akan maksimal engkena urang persiapan. Justru lamun urang bari tampil teu aya grogina, teu aya getaran-getaran di dia bukan berarti bagus. Nanti pas gitu overthinking terlalu over ke payuna teh. Justru bagus ngan kedah dikelola sifat itu. Engke cara ngelola kumaha? Nu kahiji langsung we nya supaya sekarang ke aya mamaos bahasa ku Kang Deni anu tadi teh. Lamun urang nyerenkeunna cobi kieu lamun jadi. Alhamdulillahirrabbilalamin. Semua alum kemang tanjung nasahigar kemang mawar malati anu jadi panghiap ati samboja anu jadi panghiap rasa. Alhamdulillah dina denget ayeuna serajan kapentuk kapuhunan matak ngaganggu kapatungok anu matak nyogo kaseret nu matak hese singketna. Alhamdulillah tiasa patepung lawung paamprok nyongok sareng ibu bapak anu ngagaduhan rarai nu marah main denget ieu. Hoyong biasa kitu Bu? Engke di dieu takut Kang Ali tadi dia dibahas ya. Abdi mah masih hana ieu nya. Jadi nu pertami percaya diri. Lamun ibu bade jadi MC bade dipayun tong asal-asalan. Misalnya ayo ngange kaos kameja make sena jepit. Pertama itu langsung ke audiena. Jadi lamun biantara itu ibu sares ngobrol sareng sagedengin. Ngobrol ngeun sagedengin kieu nu kieu tah. Teu tiasa. Tampilan kedah kaciri sigapna teh. Mun ibu engke bade nga-MC di masjid ngangge kerudung sing sae, tampilan nu sae. Pertama memberikan kesan bahwa kita adalah orang elegan. Seperti segitunya, jantan percaya diri. Salah satu percaya diri nyaeta nguasai materi. Terus sering berlatih. Apakah anu saren tampi nyaros dipayun orang anu bakat atau napi orang anu teu bakat? Abi mah teu bakat nyaros teu dipayun teh. Terus anu bakat tara berlatih teu tiasa. Jantan memang kedah berlatih nyaros dipayun. Karena aya nu nyarios dipayun teh nyarios we panjang lebar ngaler ngidul tapi tidak menarik. Kalah tunduh. Naon si eta teh ngomong naon sih beuni teu kaharti lieur. Gitu. Ieu kalah lieur gitu. Pas gitu teh. Salah sabiosna eta. Nah, nu paling utami di antawis ieu adalah teknik vokal. Ieu nu paling utami Bu, teknik vokal. Vokal itu meliputi volume, kecepatan, nada dan intonasi. Namun di teknik vokal ieu supaya suasana sae kedang
tiasa ngolah napas diafragma namina. Kenyimpenna di mana ngolahna kumaha ke diajarkan ini. Teknik vokal itu adalah volume menurut standar itu kan hiji dugi ka 10. Makanya lamun MC bade kapayun sok ya T12 T C1 itu harus dilakukan. Untuk naon supados ieu ngecek ieu. Jadi bade ibu bade kapayun nyana kertas bade kapayun tong langsung kieu tah bade kapayun teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu kayak gitu. Diam dulu, perhatikan heula supados audiena konsentrasi. Lamun ribut wae mohon perhatian kepada ibu punten anu dipayun supados teu ribut sakedik. Abdi nyuhunkeun waktu tiasa nyeros dipayuneun. Itu yang pertama harus dilakukan. Teknik vokal itu janten suarana kedah ka kuping. Ulah sampai aya nu kieu teu kadenge teh omongan teh naon jeung jeung kieu. Terus teh kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong kedah ka hati. Nyaros teh kedah jelas. Dibukana teh kitu. Janten kedah jelas. Misal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Abdi kantos nuju nyerenkeun di LIPI. Penyiar anu MC-na di radio naon lah. Moal disebatkeun radio namanya. Anjeunna tapi jawana aya. Anjeunna ngisi sungkeman. Kalau tidak ada nanti yang namanya di nada dan intonasi, nggak ketemu bu itu. Kan sungkeman beda. Bapak, emak, hapunten ujangnya. Sedih teh. Tapi coba oke. Ibu, bapak, indung nu ngayagung, bapak nu ngayugan. Katresna anjeun nyeredet tina hate, emak. Teh kedah di jiwaan kurang. Seperti gitu. Ayeuna bade dinyarenkeun pun kieu. Alhamdulillah dina denget ayeuna simkuring kawakilan ku pangeresana Bapak Nunu kangge nyangakeun calon panganten pabeungkeut. Anu dina denget ayeuna tos lenggah disagedengeun urang sadayana. Bapak Nunu bade muka turup anu manpun anu pernah dihandeuleum sieumkeun. Nunda poho anu bareto pasang supaya baheula. Nyalusur tinu janten pesepuhna mapai tinu janten ramana. Galindeng asih sumbarambah kana baya simkuring sejana pangan kibesan di dieu. Janten kedah ka kuping sohatan. Kecepatan kedah diatur. Lamun ibu sepike Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi lamun ibu tinggal penyiar berita, sarang anu reporter di jalan, sarang penyiar bola, benten cara ngaturna. Ibu MC, sarang anu nyerenkeun nu seren tampi kedah benten eta nadana. Ibu bade mimpin sungkeman, sarang ibu bade mimpin huap lingkum di nataran Sunda, eta benten suantena. Kedah diatur eta intonasina. Lamun sami engke moal kena kana naon nu janten garapan urang sadayana. Itu modal. Lamun ibu nuju jadi MC di masjid, di nuju di acara Agustusan, itu kedah benten. Lamun bola, MC bola, MC manya bola, MC penyiar bola. Itu kan kedah kan coba bilang bola dioper ke Asep, Asep diumpan lagi, terkait gol, rasa ter. Makanya lihat reporter bola, cepat kan gitu. Ya kita boleh diumpankan ke sebelah sini, digini lagi diumpan ke belakang, umpan saja melebar di situ, kan seperti gitu. Nah, karena orang berkaitan sarang serentapi, jadi ku abi di luang lingkup, nah disakedikeun. Kecepatan nada, intonasi, naik turuna kedah diatur. Janten tekodok. Jadi ulah teraseng datar, kumaha naikna, kumaha turuna. Seperti sekian sana. Hadirin sekalian, alhamdulillah pada kesempatan daripada bahagia ini kita dapat bertemu kembali dalam suasana yang berbahagia.
Tentunya, jadi ada penekanan naik kedah naik, turun kedah turun. Seperti itu. Jantan supados menarik langsung. Gestur teh berarti nah ini gestur tubuh. Nu aya di gestur orang naon wae? Panangan, soca, nu aya sage. Tapi terkedah oper. Jantan misal ibu-ibu, bapak-bapak alhamdulillah. Ibu-ibu, bapak-bapak alhamdulillah di dadangan ieu tah urang teh kedah kitu. Gestur nanti engke dina khutbah we sobe bade Idul Fitri, bade Jumat akan berbeda ketika kita menyampaikan itu dengan rentetan ieu. Terutama di teknik pause atau teknik jeda. Bagaimana menekan misalnya Allah melimpahkan rahmat dengan artinya ada penekanan kata-kata seperti itu. Terus komunikatif jantan orang teh kedah diajak audien teh seperti itu, diajaknya riosna kieu kumaha. Jadi orang teh ulah nyalira nge-MC teh, ulah nyeren tampi bade jadi MC bade khutbah Jumat sadayana kedah komunikatif sareng sadayana. Lamun tos komunikatif raos urang hubungan. Nah, kita langsung saja supados ieu olah napas. Karena nanti ada prakteknya ibunya jali ku abi masalah teh disakedik-sakedik. Dipastikeunna disingkat, yang penting ibu kuasai sapertos kieu. Ngertos teu ieu ti poin-poin ieu? Mana nu teu ngertos cara penggunaanna? Olah napas. Mun engke satos ieu tah maksana teh ieu nya teknik vokal teh jadi teknik vokal teh gitu tah. Gestur ngertosnya janten tetiasa tapi teu kieu oge MC teh. Ibu-ibu bapak-bapak alhamdulillah teh kitu oge. Bapak ibu-ibu ieu teh sagala dicabak sagala tidak oge begitu. Gitu ya, tetap kedah urang tong oper teuing janten tapi juga memang harus menggunakan tangan gunakan. Tapi kedah nyambung. Berbicara sedih tanganna teh kieu teu tiasa. Ma, bapak, banyak gitu. Benten kan ke ibu, bapak, tas ini ditangkapkan. Kedah eta teh kedah saluyu, kedah saarah antara ieu sadayana di gestur tubuh teh kedah menyertai urang. Sapados kitu. Kar sumping nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada kesempatan hari bahagia ini. Nah, MC teh kedah sapertos kitu tah. Jantan gerecek tapi memang memberikan semangat awal. Tapi coba lamun sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu damang. Terus ini teh ka mana we? Teh ka dieu we. Alhamdulillah. Teu biasa. Atau alhamdulillah sadayana kumaha sarehat. Kan kedah geus kedah komunikatif. Tapi alhamdulillah ibu sadayana damang. Seperti itu. Jantan MC engke sami nuju seren tampi oge. Memang kayu istri mah jarangnya nu nyerenkeun ngangge istri. Jarang. Namun kangge MC gitu nya ngangge pidato di payuneun, misal bade di kelurahan, di kecamatan. Yang pertama itu ketika kita berdiri, kenapa kangge bahasa Indonesia senetun? Karena kan nyarios teh sanes engke bade di payuneun orang Sunda mungkul. Janten engke bilih di payuneun orang nu sanes. Tadi abi disebutkan ke MC, abi kantos nyerenkeun di Pondok Hijau. Nu nampi nanti nu jantan menteri ieu Bu. Sadayana teh aduh, ari abi ti mana ti curug. Batur mau doktor, profesor doktor. Alah. Cuman karena tadi sudah percaya diri dan yakin, jantan teu ieu, malah si menteri teh belajar dari public speaking mana? Teu abi mah itu belajar public speaking. Broadcast di mana kan seperti gitu. Jantan eta teh ibu kedah belajar. Abi mah kadang-kadang suka ngarangkai bahasa teh. Misalnya sim kuring tera keduk kutagulan tera rebo ku gembolan istuning torojol teh teh nyanak nanaon teh. Eta teh nanti tah mamaos teh diperhalus ku ieu. Bahasana kedah anu teu umum. Kelemahan dari seren tampi lamun urang nyerenkeun lebih gampang nampi geureng gampang nyerenkeun.
nampi nyerenkeun. Gampang mana? Sadayana ge sarese nu teu bisa mah. Kok kan anu tidak punya beban itu nu nyarenkeun. Tapi kelemahan dari nu nampi sok ngikuti orang anu nyarenkeun. Dibahas deui. Sedangkan nu nyarenkeun biasana teh abi nyangakeun jasadi, malia, sareng silaturahmi eta pokona teh. Ku urang teh dibahas deui atuh behakeun suanten urang teh. Ku eta komo nu nyarenkeun teh sae bahasana. Eta teh janten kelemahan. Urang mah sok ngukur tanah ge batur tah. Terus diabusannya tuh mau sami. Kedahna naon nu aya di urang, naon nu aya di batur adukeun kedahna kitu. Moal aya galider, moal aya mangmang. Nu janten kelemahan urang mah, aduh si itu alusnya. Abi kantos nyerenkeun di Bogor. Terus ngangge dasi, ngangge catatan. Abi ngangge bahasa Sunda anu ngagoloyor teh murwakanti. Kumaha cara nampi naon anu tos didugikeun di Bandung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya sampai gitu. Kenapa? Karena ngukur abdi. Ngukur anu lawana. Cobi lamun teu diukur. Cuman kieu we teh. Alhamdulillah tos kakuping ku urang sadayana pedaran ti wawaki calon panganten pameget. Anu SS jentre arta martela miwah kahartos ku urang sadayana kakuping ku sadayana. Peun eta teu kedah ngabahas silaturahmi, teu ngabahas deui eta, baru ngabahas urang. Alhamdulillah nyalusut tinu janten sepuhna Bapak carita tinu janten ramana. Wirihing sim kuring kawakilan tip calon pengantin istri kangge nampi sakumaha dipikesanggem tadi ti wawakil calon pengantin pameget. Gitu. Namun panuhun anu kasun meninggalin nu kapamrih bilih bae dina panampina kirang nyugemakeun tempatna nu sakieu heureutna. Eta teh kedah diatur jedana. Mudah-mudahan ku ngalaki rabina putra kebesan sareng putra bapa nunu di dieu sing aya dina kabiruyungan. Tah kitu. Janten urang kelemahan-kelemahan eta nu janten masalahna. Ayeuna apa? Nu nampi janten anu tos dipersiapkeun seueur. Aduh behak bahana ku si eta atuh ku bapa eta nu kedah dihilangkeun. Janten urang teu kedah ngemutan nu sanes tapi persiapkeun anu urang nampi teh kieu nyarenkeun mah kieu bahasana. Engke aya bonusna kan eta cenah. Engke dibasikeun bonusna. Ayeuna langsungnya Ibu kana diafragma. Abi kangge belajar ya kebetulan Abi aktif dulu di Merpati Putih, jadi memang belajar teh mengolah napas. Diafragma itu adalah nyimpen suanten dina di dieu tah. Di antara naik di sagedengan udal kaluhur, dihandapkeun ka dieu kedah di dieu tah. Nyimpenna di bawah udel diafragma. Teras abi katos jadi asisten jadi kan. Katos coba nge-MC-an pakai diafragma. Lamun diafragmana teras kieu jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa? Karena teras lamun teu dilatih kan kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu kan kedah ini dia tanya dia sebenarnya. Lamun teu dilatih, ngapa tuh Bu? Kita manya teh kieu. Kudu. Eta teh kedah nyimpunna kedah sami. Abdi wae anu sering berlatih. Kadang-kadang kieu. Ayeuna teh nuju berlatih permes namina teh nyarios tapi lambaina teu katinggal nyarios. Engke lah lamun abdi tos nguasai rancage ge ngayakeun. Engke rancage ge tiasa ngayakeun cara ngahipnotis orang tuh bagaimana. Gitu. Kita belajar Bu ya? Ya. Cobi sekarang ayeuna sekarang ayeuna. Ngangge bahasa Indonesia nya ieu kana bahasana sapertos kieu. Ina cepeng di dieu. Janten kedah ngembang. Perutna kedah ngembang jadi nah teknik ngembang itu ada yang dikadalamkeun diputar di dieu. Kumaha nya muterna teh? Da harese beuteung teu tiasa muter. Tah kieu. Cik.
Nah, satacan kadinya orang ngetes heula multa. Jete ieu kieu. Nah, gitu Bu. Ya. 1 2 3. Tong isinan belajar oke mah. Lamun diisinan mah tiasa-tiasa. Siapnya. Iya nak, cenah ngageter kana patuanganana. Tah, lamun ieu sareng ieu hare-hare berarti tacan lebat kana diagramana. Nya. Jadi siap ieu na di cepengan, maksa di cepengan teh ibu kangge nuju belajar kan ieu lebat teh ka dieu. Nu pertama. Ngageter teh lebat? Abi mah sampai ku isi surat teh dicepeng deuk kieu tah putah. Tet lebat teh. Anu kieu we. Ayeuna tarik cara ngalona ibu kieu. Ieuna nu aya 2. Aya teknik ka dieu jadi ketika disimpan, ditahan 1 2 sampai 5 detik baru dibuang. Ketarik deui, dikembungkeun. Disimpan, dikecilkan, disimpan. Nah, kan ieu suantana tacan kana perut ya. Suantana tos kana patuhangan, karaos disimpan. Alhamdulillahirabbil alamin dadang ayeuna tah nganggo diag pragma mah ibuna teu ngangge keruasa di dieu tapi di antawis ieu dada sareng patuangan. Cobi ada yang melangsungkan dites jadinya. Siap, cepang, tarik napas, alitkeun nya perutna, tekan heula, tapi kada sareng apa? Siap, tarik napas, tahan, tong dibuang langsung kemungkin ieu patuanganna. Kemungkin kapayun, tong langsung dikitukeun lah dileleskeun. Supaya naon ke terlatih nyimpen di dieu na. Abi wae kadang-kadang lamun di kieu mungkin. Nah, jadi kieu tah. Tah eta teh tong wara dipiceun Ibu. Engke baru lemeskeun kitu tah. Engke janten priag naon diag prangmana di dieu tah. Di antara udel ke bawah, kamalona ditaikeun di dieu, janten di dieu tah. Engke lamun tos biasa mah urang nyeros di payun teh kantun dikelebetkeun kadinya kada diak prama kitu. Nah eta teh teorina kada diletih. Asa. Cieu tenas puterkeun. Ha, cobi kieu. Sana bade nyobi. Kada. Tah coba ieu laem sela, Kang Bobo di dieu. Gitu. Jantan diekeun. Ayeuna tarik, cilkeun, buang, lebarkeun kana perutna. Tah. Lepaskeun. Tah, lalamunna di dieu set dilungsurkeun kitu. Disugestikeun we eta mah kitu nya saberes kitu. Da kana mah itu diputarkeun di dieu tabu diputarkeun kayak jadi. Nya jantan ibu tetap engke sami bade nyarios oge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah teh kada disimpen ieu teh. Kayak heula ka dieu. Kada disimpen. Cobi. Da, aya dikeun. Hadirin para naon ieu teh, para peserta cobi. Masukin kana diag prama janten suarana kada ieu. Agem, ngebas. Tangke mah ulah di kieu. Engke nu kaluarna lamun sapertos kieu sanes agem janten ngosom. Kan ulah ngosom. Kedah buleud, kaluarna kedah buleud janten raos kitu. Nah, coba. Ini yang berbahaya. Nah, seperti itu ada lumayan gitu. Janten seperti itu. Janten kan iya tah ngan lamun kieu tidak terlatih mah eungap. Eungap eta teh. Tapi lamun atos biasa janten tiasa bertahan lami. Pada waktu sareng alhamdulillah dina denget ieu urang sadayana tiasa
patepunglah umpang prok jongok di hapla mubarokah tentunya di dalam ieu. Nah abi kadang-kadang kedah dikontrol eta teh kangge itu. Komo anu istri mah mau di atas. Kepada Bapak Lurah yang saya hormati, alhamdulillah dengan dia tah. Aina sontak, teteh kadi teh, kapain teh? Ha. Ti manten teh? RW hiji. Mohon tah, mangga teh, cobi. Suanten teteh kumaha ieu? Coba cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang ayeuna ngangge diak perang mah teh, nya. Ditarik, heula tenang heula, tarik napas. Simpan di perut, baru diungkapkan. Akhirnya kita weh lah. Sampai lamun tacan dilatih mah, itu teh lepas deui tah. Kieu deui teh sapertos kieu deui suanten abina, tapi lamun tos ieu alhamdulillah dengar itu. Jangan buleud dah suanten teh. Mohon tah kitu. Cabi teh, kedah tong isinan ieu nuju berlatih di dieu namina ge nya. Jadi kadieu teh ka nyariosna pas kadieu teh Assalamualaikum Bapak Damang. Mama yang bari ngakeun atau kayak gitu. Oke. Kang memang kedah kitu. Kedah sering berlatih. Jadi teh anak-anak coba mandi, anak-anak mandi. Memang kedah kitu. Abdi ge kadang-kadang kitu. Dina cermin. Alhamdulillahirabbil alamin. Abi makan sok ngawayang deh. Walaupun sesaha oge tetap gitu ya. Sok teh, mangga cobian. Ya. Hadirin sekalian, nah gitu. Hadirin sekalian yang saya hormati, selamat datang di pelatihan Biantara Saren Tampi Adat Pengantin Sunda. Ya. Bahasa Sadayana Dalaman. Ya. Karena memang bahasa teteh pas serang abi benten, karena abi kan bass, teteh pasti tenor. Cuman tadi sudah bagus, cuman masih belum ke perut teh. Jantan masih kalau piscina tuh ketinggalan nyempreng nate gitu. Tapi tadi kan tuh sering dilatih. Cuman abi kan di dia mah ibu kadah nate itu teh 8 jam berlatih nate. Tarik napas buang labis. Lamun eta dilatih ungadin, tekan urang mah teu mungkin gitu. Kayak setiap dinten cik gitu. Cik. Ade. Teteh, papa, mama. Teh kan teh, teh kapan teh? Imun, kedah di teh hiji-hiji, kedah dugi ka ieu, mangga teh. Bade nyarios naon mungko? Teteh tarik heula, kada perutkeun, simpen. Bade di kieu, ieu kan berbeda teh. Lamun nyimpen ieu panya, nyimpan perutna dikecilin, sarang perutna dikembang akan benten suarana. Nih kalau dikecilin. Alhamdulillah. Subhanallah. Nah, makin agung tuh. Ngebasna. Lamun dialitkeun agak kuat ieu na teh. Lamun dikembungkeun rada ieu. Moga Kang Dede ieu di MOI. Oh, jadi MC teh harus ini wah wonten harus sekali gitu. Itu teh langsung wes gitu mustami teh akan dampaknya luar biasa gitu ya. Sak teh. Ti manten teh? Di Babakan baru Jalan Suci. Oh, mohon alhamdulillah. Kayak teteh tos di dia jantan MC di tanya teh. Terasa kami ngiringan Biantara teh kumagi murang kami tamari jantan juara kami di Biantara. Alhamdulillah teh. Alasan Kang Dani teh beri bade ngiringan soalna teh abi ku ade nya mangga sumpi ka dieu. Abi teh hoyong ngalatih jantan sakantenna hoyong pamitiasa panglatihkeun murang kali. Bagas. Bade lebet kan tingkat kota. Alhamdulillah. Agustus. Mohon. Aku si pasihan teksna mengirimkan kayak ngapakeun kan teu tiasa ngetek suami pidato mah jantan di pasihan teh ngapakeun teras dieuna nafas sareng gestur nanti masih sok culang-cileung gitu kan. Hoyong upami tiasa mah nya hoyong pinunjul di tingkat Jawa Barat. Oh, saya tuh. Iya tah poin-poin ieu tiasa dikuasai insyaallah teh. Juara. Itu murang kali Pak iya oke. Kamari se-Jawa Barat. Jawa Baratnya? Waktu itu Jawa Barat seperti gitu. Biantara. Terus semangat teh cobian kata teh tiasa masikeun lah ieu kayak dipasikeun ka murang kalina ke lamun tiasa ditianak ke Karancage. Kayak diwasian babengana di kukusan. Mangga teh sabita. Tarik napas ya. Ya, tarik napas, disimpan.
Ieu teh acan nami kaulah napas engke sadayana bakal ieu praktek di dieu nya punya kumaha gesturan nyaros dipayun komunikatifna bagaimana turun naikna nah engke dipasihan naskahna karena kita waktu kadeuk karena ieu tos bade dilajengkeun bali dieu teh cobi ka ditu kaudian tarik napas heula simpen di perut dikecilin perutna kapayunkeun sok cobian caketkeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kasadayana nepangkeun nami abdi Yohania di Jalan Suci. Hatur nuhun satracana atos tiasa sumping ka RW 10 dina rangka pelatihan biantara. Ya. Pekiatna tadinya. Akhirnya kadieu janten cempreng deui gitu tah. Oh, kedana ditahan gitu. Mun janten ditahan tapi kedah lembut nahanna. Kan eta tadi assalamualaikum. Janten ngosom tapi lamun ditahan, dilebatkeun, dikontrol, disimpen di perutna, dina diagprak mana. Engke nyeriosna janten buleut. Lamun dikencekeun katana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamun dikemeng assalamualaikum langkung basna langkung ieu. Karena di peryogi di istri mah tenor basana teh. Teteh kantos ka stasiun Bandung. Stasiun Bandung. Mohon perhatian kepada penumpang jurusan Cicalengka Garut. Di sebelah kiri Anda akan datang kereta api jungkir balik. Mohon perhatian. Kadang seperti itu. Itu kaki bahasa perut teh. Tah itu kena dilatih. Lamun teu kitu sontana keluar tas sapertos kieu ya. Keluar. Nah, banget cenah. Apa? Pak, bade cobi. Pengasbat ibetan. Komo ye ustaz mah kan sering ceramah ye. Kan nu nyarenkeun teh kamari nu nyarenkeun itu saha? Di Kang Bomo nu kamari di ten Kang ieu saha, Pak? Nu nampi nya. Nah, sebesar. Disimpan. Mohon disimpan. Kamu sosok kiraan? Mengkirakan seperti itu ya tadi. Iya. Coba Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Janten aya nu dina dada kana ieu lamun dinaikkeun ka dada ieu na teh jadi kieu tah dada kieu Bu ngageber janten teh besar kieu nah salah ka janten misalnya alhamdulillahirabbil alamin nah ditaikeun alhamdulillahirabbil alamin arrahman janten ngadada ngageter lamun disebut dina dada kadahna dikanakeun tina dada teh supaya buleut bersih. Komo kiraat mah seperti segitu. Nah, tapi terus tadi terus saya ngan kan kadang-kadang pasti naik kita kaluhur tah. Ngan kita janten atau saya naik karena dada-dada ngageber tak ngape kan itu jadi tak seperti gitu. Kan Kang Dek. Nah, ini deh. Jadi sering tapia di payun mah harus lebih ini. Tariklah, simpen lungsurkeun kana ieu ditahan, tadi kontrol. Engke di kendoran eta teh ulah di kieu. Bapak-bapak, ibu-ibu teh kitu janten kada ditarik, disimpen di kendoran. Tapi teu dipicen gitulah seperti kitu. Kumaha itu ngumpulna? Nya terserah kitu Kang Dede. Mangga. Iya mah untuk kontrol bahwa suanten kita harus bagus lah biar bagus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ibu-ibu, bapak-bapak, rahimahumullah, musani-sani mihar ridho kalimat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dia urang masuk ini. Nah, mulai naik dah. Nah, memang kalau teh ieu mah rada abot di dieu teh tah. Janten engke ngawitan ka dieu teh keluar tah. Jadi ngawitan ieu. Jantan, nah pasti engap. Ibu kedah belajar teknik pausna. Jantan pasti kita. Abdi wae kadang-kadang nuju nyeros kitu teh pasti mulai ngawit kontrol. Jedakan tapi ulah kieu. Teras selama nyeros di payun kurangi namina kalimat ibu kalau belajar dengan agim disintrek eta teh tidak boleh melebihi dari 3 kata itu. Bosen pertanda dan kita bentuk tidak siap. Jadi namun ibu dek lengkap cicing Jadi tidak boleh mengulangi kata-kata yang sama. Karena maksud saya jadi itu tuh jadi hindari mengulang kalimat nuju di payunan itu nya sebetulnya. Ayo pilda sini pilda. Sok. Sini, ini kan mau ikut miantara tadi. Sok, sini. Sok pilda ka dia. Nanti biar juara. Coba sini udah. Kamu kan bisa nge-MC di dia kan jadi iya sok. Sok, Bil. Harik, ya bebas atuh. Beda kan sok jadi nge-MC di masjid, nge-MC di mana lah sok. Harik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmu sumping. Udah. Iya. Nah, ini itu sudah mulai tenor, Bu. Udah bagus tadi. Tapi walaupun tetap engap tadi teh. Tapi nah itu bahasa tenor itu. Jadi kan abi sebagai pemegat sesah ngudag istri mah gitunya. Tas seperti tenor teh tadi. Coba lagi bila. Nah, kalimatnya mah ya yang tadi we terserah diulangi 70 kali ge. Coba. Sok. Dibaca, Pak. Nah, dibaca boleh. Ya, biar agak panjang. Tarik dulu napasnya, disimpan di perut. Kamu kan pernah belajar pernapasan? Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ma'allahu Ya. Nah, pasti. Nah, nanti teknik pausan kedah dikuasai di dia. Supaya tetap suantana gitu. Tak kena dikontrol. Ya udah. Teh mengat teh. Ini tah. Mohon teh ieu kelemahan urang teh lamun nyeres di payun panyakitna teh teu tiasa. Sadayana ge sami belajar. Kang bawa wae tadi hoyong murwakati teh kudu berlatih, kudu dihafalkeun eta teh. Gitu. Sok teh. Ti mana teh? Di Cipicung paling handap. Ya, bengat, cobi. Ah. Tarik nafas ya. Mohon tarik nafas, disimpan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji nujanten panghiasati ulang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Serius. Ulah engke mah nya. Lamun lepat urang nyirot di payun, tah ulah dihindari eta teh. Monya kalimat-kalimat yang menjatuhkan mental orang dihindarkan seperti itu. Namun kada dilatih. Teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji nujanten panghiasati ulang sanggakeun ka Allah Anu Maha Suci. Puja nujanten panghias rasa ulang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla. Ya, mohon. Enggak apa-apa. Mangga. Kang Yaya. Pak RT kalau sudah
Ya bayar tadi dinten ngiring abi teh Bu, tapi anger we harese diajar teh. Ya, sak. Ya mah enggak bebas lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakit wal dirugikeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Nah, lamun tos ieu lamun tos urang nyimpen di dieu pasti engap. Maka teknik paus kangge ngajedana kumaha? Nada sareng intonasina kedah leres sabab lamun teu leres tadi kana urang konsentrasi nangka dieu janten nyarios teh misalkan puji nu jadi panghiap ati urang sanggageun ka Rabbul Ijadi. Tah abdi teh ngap itu Bu. Di jedaan di paus namina teh. Puja nu jadi panghiap rasa urang sanggageun ka Allah Azza wa Jalla. Saparos kitu janten teknik pausna. Jadi paus teh untuk ya. Tekan janten ibu dikontrol deui, dilebetkeun deui. Engke teh pasti keluar tong boron ieu nu sanes we. Abi ngobrol sareng anu biantara dina TV, kitu sami Bu. Keluar eta teh. Makana ada namanya tuh pengembangan emosional di dalam tubuh orang sadayana. Jantan kesimpulanana nu kadua nu tadi. Nah, bahasa verbal itu mengacu penggunaan kata-kata atau bahasa lisan dan tulisan untuk menyampaikan pesan atau informasi. Vokal merujuk pada kualitas suara termasuk intonasi, volume, dan tempo bicara. Visual mencakup segala aspek dapat dilihat seperti bahasa tubuh, gestur, ekspresi wajah, dan lain-lain. Nah, kangge ieu sareng weyeuna isina nu ieu dirugikeun ku Kang Dedi. Kumaha sih ieu teh ngalebeteun supaya kata-katana sae teu umum. Tah lamun urang supaya alim kabobor karahayuan kulawan urang maka kedah seueur pemendaharaan bahasana anu telumrah lah istilah namanya telumrah eta teh akan apa ngangkat mental urang ke dipaeun. Tapi lamun urang bahasana teh standar keur mah standar nyariosna ge nyempreng tidak komunikatif sapertos kitu maka nanti nu katampi ku urang sadayana janten kirang nyugemakeun dipayunan oge nyeriosna kirang diperhatoskeun MC teh meuni nyempreng kieu lamun ceuk ieu mah asap sunandar mah naon cenah meuni teu ngarang-rangan lah sapertos kitu. Nah ieu sadayana koma abi masuk ngawayang kan kedah ngawayang mah kedah kieu eta ge pun awalna mungkur kembang sungsang menjadi perlambang eta teh ngawalna kali itu mah leungit eta teh komo lamun tos nyepang wayang mah karena eta memang peryogi urang latihan janten nu paling utami nama ibu sering latihan di payun. Nah kangge ngukur kemampuan orang ngadeg di eunteuh dina kaca nyarios kumaha mimik urang kumaha gestur urang soca urang sadayana. Assalamualaikum kumaha lamun gaduh nu kieuna di bumi karena ieu ngangkat ngabantos oge sih supaya ngabantos teh naon kangge kakupingna raoseun sapertos kitu. Sakitu penginten ibu wawangan ti dadang terutama nama engke penginten ieu tiasa di-share di grup Rancage di grup masan teh sanes di ieu nya di luar ieu. Nah nu paling utamina tadi kuasai teknik-teknik anu tadi dipasihkeun dilatih di bumi maka insyaallah bade ngaemsian bade biantara di payun sareng sajabina. Nu paling utami di payun tong sumping langsung ya cekeula sona ciksa satacan ngadeg ditinggal heula udena satos kita teu fokus wae mohon perhatian tapi urang tong hilap dangdan teh kalau segala ditempekeun ngangisi gor kedah umum bade di masjid ngage busana eta teh kangge naon ngabangun kelayakan kangge urang sadaya
Jadi ninggal oge wah tos percanten itu sigana nu mingpin ge katingal. Tapi lumurang kaneyen acuk pas sajan pisan maka katingal suasanana. Anu ditaraskeun cekapnya nu paling utami nama eta nakangnya olah napas mah kedah dilatih di bumi. Abdi wae tuh ge ka aya teh kedah ngalatih. Kadang-kadang abdi mah ngocoblak we duju di jalan gitu. Sa. Kumaha nuju aya program eta hoyong nyarios tapi lambaina teu muka. Eta teh langkung susah ternyata belajar eta. Nah kitu hapunten nu kasun ninggalin nu kapamri ibu sadayana sareng Bapak mudah-mudahan tadi aya 5 hal peryogi anu ku urang dikuasai kangge diantara dipayun. Anapun ke urang ditugaskeun kangge serentampi janten MC mimpin sareng sajabina panginten ke aya gelombang kedua kumaha cara ngolah bahasa anu sae anu salaresna ieu kan nambe istilah nama bahasa munggaran lah. Namun mudah-mudahan ke kapayuna rancage tiasa aya gelombang kedua anu langkung supados janten asak lah gitu ya. Hapunten kasun meninggal kapamri hatur nuhun kana sagala rupi prasatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.